Efesus pasal hiji. Ti Paulus, Rasul Almasih kalawan kersaning Allah, kahatur dulur-dulur saiman di Efesus, anu saratia ka Isa Almasih, mugi dulur-dulur ginuluran rahmat katut karahayuan ti Allah, nyaeta Rama urang, jeung ti Isa Almasih Gusti junjunan urang. Puji syukur ka Allah, Rama Isa Almasih, Gusti junjunan urang, anu geus maparinan berkah rohani di sawarga lantaran urang raket ka Almasih. Disamemeh alam dunia diciptakeun, Allah dina katunggalanana jeung Almasih parantos mutuskeun ngangkat urang supaya jadi umatna anu suci percaya jiwana di payuna. Bukarana sisi welasna urang teh geus ditakdirkeun baris diangkeun jadi putra-putrana bukarana Isa Almasih saluju jeung pangarsana anu agung. Sadaya puji kagungan Allah sabab kamuliaan si kurniana nu geus dinugrahakeun ka urang. Eta teh kulantaran kamanunggalan urang jeung Anjeunna Isa Almasih nya anu dipikaasih ku Allah tea. Nya dina kamanunggalan eta oge ku jalan pupusna Almasih urang geus dibebaskeun nya dosa urang teh dihampura. Eta teh duyu sareng kajembaranana di kurnia Allah anu dipaparingkeun ka urang dina sagala rupa kawijaksanaan jeung pangarti. Mantena nganyatakeun rasiah pangersana ka urang teh saluju jeung maksad anu memang geus dikandung sajeroning panggalih anu tan wande dilaksanakeun dina waktuna nyaeta ngabeungkeut sakuliah jagat ka salira Almasih samiskara anu aya di sawarga jeung di bumi baris disatunggalkeun ka Almasih sabab Anjeunna teh nya kapala tea. Nya dina kamanunggalan jeung Almasih oge simkuring sapara kanca anu asal ti Bani Israel geus kapilih ti mimitina baris jadi ahli warisna. Kitu ditetepkeunana ku Allah anu kawasa ngalaksanakeun sagala pangersana maksudna supaya Bani Israel anu pangkeulana ngarep-ngarep ka Almasih ngajadi lantaran sangkan jalma-jalma ngamuliakeun ka Allah Maha Agung. Dina kamanunggalan jeung Almasih oge aranjeun teh percaya sanggeus meunang uaran anu sajatina hal disalametkeun aranjeun. Dina kamanunggalan jeung Almasih oge aranjeun teh geus diterapan saruh Allah sakumaha anu geus dijanjikeun. Ruh Allah teh jadi pamanjer dina warisan urang, pamanjer dina kamerdikaan umat Allah anu sagembleng. Hayu urang ngamuliakeun kaagungan Allah. Simkuring oge nguping dina hal kapercayaan aranjeun ka Almasih tur sakumaha mikanya ahna aranjeun ka sakabeh umat kagungan Allah. Ku hal eta daya wiwilanganana simkuring yang anuhunkeun ka mantena unggal-unggal neneda oge simkuring sok mangnedakeun aranjeun supaya Allah panutan Isa Almasih Gusti junjunan urang Rama nu kagungan sagala puji maparin pangarti jeung pituduh ka aranjeun sangkan leuwih ngarti kana pangarsana. Kitu deui aranjeun oge sina dicaangkeun pikir malah bisa ngaharti kana wujudna anu jadi pangarep-ngarep sanggeus disaur ku Allah. Dianti eta supaya aranjeun oge ngarasa kumaha rosana sarta agungna si kurniana anu baris dipaparingkeun ka umatna. Satuluyna kumaha rongkahna eta kakawasaan mantena anu barang damel di kalangan urang anu percaya. Kakawasaanana teh nyaeta anu kumantena dianggo ngagugahkeun Almasih tinu marawat sarta anu ngalinggihkeun Anjeunna di tengeunana di sawarga. Anjeunna teh dipunjulkeun di sakabeh raja, para pangawasa, gegeden-gegeden jeung pamarentah-pamarentah. Anjeunna oge ngungkulan sakabeh jeneng boh nu aya di jaman kiwari boh engke sahareupna. Almasih ku Allah diserenan sagala-galana dijunjung pangluhurna sarta dipaparingkeun ka jamaah sangkan jadi gustini samiskara. Kusabab eta jamaah teh jadi wujudna salira Almasih jadi sampuraning kamuliaan Anjeunna anu minuhan satung kebing alam. Efesus pasal 2. Bareto dulur-dulur teh sasat geus paraeh ku kasalahan jeung ku dosa sorangan. Aranjeun teh hirup dina eta kadorakaan sabab nurutkeun hawa dunya. Muh
saroh-roh gaib anu jarahat. Eta roh-roh jahat teh geus ngagegeh jelema-jelema anu kiwari ngalawan ka Allah. Hirup urang oge baretok mah nya cara kitu. Ngalajur nafsu, ngumbar kahayang, sagala angan-angan hate jeung pikiran jahatna diabur sarwa jeung sejen anu pantas menang hukuman di Allah. Tapi Allah teh pohara mikawelasna, pohara mikasihna. Urang anu sasatna geus paeh kadorakaan teh dihirupkeun deui barang jeung digugahkeunana Almasih. Nya kulantaran syukurnya Allah pisan lumatah aranjeun salamet teh. Sumanunggalna jeung Isa Almasih ku Allah urang teh dihirupkeun deui sarta dipasihan tempat di sawarga bareng jeung Almasih. Eta teh pikeun nembongkeun ka urang yen welas asih Allah anu geus dinyatakeun ku Almasih teh salilana jembar taya papadana. Aranjeun bisa salamet soteh nya ku sabab iman. Eta teh ngan kulantaran kurniana bae, lain beunang sorangan, tapi estu anugerah ti Allah. Lain beunang ikhtiar aranjeun sorangan, ulah pisan aya anu boga angkuhan kitu. Sabab urang mah darma dadamelan Allah, geus diciptakeun deui nya kamanunggalan jeung Almasih, pikeun ngalampahkeun kahadean. Saparantos disayangikeun ku Allah sangkan urang ngalakonan pangersana. Tadina aranjeun teh teu kaasup bangsa Yahudi. Ku urang Yahudi mah aranjeun teh disebutna teh bangsa kudu. Nya lantaran teu disunat cara maranehna teh. Sikina harita mah hirup aranjeun teh jauh ti Almasih. Aranjeun teh luareun warga Israel keneh. Nya eta asan kawengku katangtuan anu ku Allah janjikeun ka bangsa Israel teh. Hirup aranjeun teh aya dina hiji alam anu sama sakali teu ngandung harepan tur tanpa Allah. Syukur ayeuna mah aranjeun teh geus manunggal jeung Isa Almasih. Tadina mah jauh, tapi ayeuna jadi padukeun lantaran getih Almasih. Almasih anu ngaruntutkeun urang anu nya tunggalkeun bangsa Yahudi jeung nu lain bangsa Yahudi supaya jadi sabangsa. Ku jalan nyirnakeun rasa mumusuhan menjadi pamisahna. Anjeunna ngorbankeun salirana dianggo gaganti hukum Toret katut sagala aturan jeung syarat-syaratna. Bangsa Yahudi jeung nu lain Yahudi ku anjeunna dirapihkeun. Ku salirana dua golongan bangsa teh disinangah hiji dijadikeun hiji wangunan manusia anyar. Ku ngorbankeun salirana nya pupus salib teh maranehna jadi tunggal sabadan diangkeun deui ku Allah tanpa rasa memusuhanana disirnakeun. Sumpingna Almasih teh ngadatangkeun bejab dibungakeun hal karapihan. Boh kanu jauh, boh kanu deukeut. Nya kukarana Almasih nu Yahudi jeung nu lain Yahudi dibeungkeun dina hiji ruh sarta widi dibeus ka Allah nuju menang rama. Kukituna aranjeun teh geus lain bangsa deungeun anu teu ngabogaan hak naon-naon. Ayeuna mah aranjeun teh geus jadi warga umat Allah, anggota kulawarga mantenna anu diadekeun dina hiji pademen beunang rasul-rasul jeung nabi-nabi. Sedangkeun nu jadi batu pamageusna nya Almasih ku anjeun. Nya salira Almasih anu jadi pamageuh adegan sagemplengna ketika ngajengleng ngajadi hiji bait Allah anu suci. Ku jalan manunggal jeung Almasih aranjeun oge diadekeun jadi hiji wangunan panglisihan ku Allah. Efesus pasal 3. Simkuring Paulus pangna di panjara teh geus kersani Isa Almasih keur kapentingan aranjeun anu lain bangsa Yahudi. Sakumaha dulur-dulur oge terang yen Allah anu sifat welas asih teh paparin tugas ka simkuring kudu digawe pikeun kapentingan aranjeun. Pamaksadan Allah anu gaib teh geus diwahyukeun ka simkuring. Sakumaha anu geus dipedar saperluna dina surat simkuring. Mun eta geus dibaca, tangwande ku dulur-dulur kagambarkeun leuwih ka mana simkuring terang kana eta rahasia Almasih teh. Baheula-baheula mah can aya anu dibere nyaho rahasiana teh, tapi kiwari eta rahasia teh ku Ruh Allah geus diwahyukeun ka rasul-rasul sarta nabi-nabina anu sajati. Rahasiana kieu, bangsa-bangsa anu lain Yahudi ku jalan manunggal jeung Isa Almasih ku sabab diwawaran Injil
baris disarwakeun jeung urang Yahudi nya jadi sawaris sabadan jeung benang bagian tina perjanjian Allah teh babarengan. Kalayan kurnia Allah Yasim kuring anu dikersakeun ngawawarkeunana numbutkeun kakawasaan mantena. Yasim kuring anu panglaitna bisa sama abdi Allah geus dipaparin kurnia pikeun ngawawarkeun eta Injil khusus nama kadulur-dulur nya lain bangsa Yahudi teh pikeun ngembarkeun yen Almasih teh sugih kaya babandinganana oge pikeun mere terang kumaha ngalaksanakeunana eta rasiah Allah anu nyipta sajagad raya anu geus dirasiahkeun mangabad-abad degan. Tapi ari kiwari mah ku jamaah eta samiskara hikmat kawijaksanaan Allah teh kudu diwawarkeun ka para pimpinan sarta pangawasa sawarga. Sapakodos jeung pamaksadan Allah anu dikandung geus mangabad-abad teh anu kiwari geus laksana Isa Almasih Gusti pimpinan urang. Ku jalan manunggal sarta iman ka Almasih urang teh widi ngadeukes ka Allah kalawan hate yakin. Kusabab eta pamenta sim kuring aranjeun ulah rek leutik hate peda sim kuring ka balangsa malah kudu dipake gede hate lantaran hal eta teh nyakeur kapentingan aranjeun. Kusabab eta sim kuring tapak tepu ka Allah Rama anu maparing ngaran ka sakabeh golongan anu aya di sawarga sim kuring muntang ka mantena anu mulia tanpa tanding supaya kawasa ruhna muatkeun batin aranjeun. Malar Almasih linggih dina hate aranjeun anu ariman sarta aranjeun bisa kuat akaran dina dasar kanyaan. Disubunkeun ka mantena malar dulur-dulur atuh sakabeh jelema anu percaya ka Allah ngarasa yen kanyaan Almasih teh teu aya wates wangena eta welas asih anjeunna anu tanpa wangena teh sing sumerep sumurup sanajan teu kakontal ku akal. Mugi-mugi jiwa dulur-dulur kucing sarwa kasampurnaan Allah. Sabab Allah teh biasa ngabulkeun panuwun urang leuwih ti anu dikedalkeun. Malah leuwih ti anu aya dina angen-angen. Sakumaha nyata dina kakawasaanana anu barang damel di jero diri urang. Mantena wajib dimulyakeun di jamaah sarta dina kamanunggalanana jeung Isa Almasih turun-tumurun salalangguna. Amin. Efesus pasal 4. Sim kuring hiji sakitan tina sabab jadi abdina Gusti kacida ngaharepna muga hirup dulur-dulur sing saluju jeung paksan panyaur Allah kadap asor salawasna sarta sareh kalawan tetep sabar kapapada sabab izin sudah kekanyaan masih rungkep lanjut dina ketunggalan sabadan sanur kapan anu diarep-arep oge sarupa nyaeta pangarep-ngarep anu dumasar kana maksud panyaur Allah teh sagusti junjunan saiman sarta sabab bisa lian ti eta Allah anu disembah ku urang ge kudu tunggal nyaeta Rama saktungna manusia Gusti ning sakabeh barang damel dina sagala rupa hal nuju menang dina sagala perkara urang geus dipaparin kurnia masing-masing nurutkeun kumaha perluna nurutkeun timbangan Almasih sakumaha bisa mangka anjeunna munggah sama munggahna yang boyongan-boyongan sarta maparing rupa-rupa kurnia sama kecap-kecap anjeunna munggah samangku eta teh netelakeun yen anjeunna kungsi lungsur ka ieu eta anu lungsur teh lajeng munggah ka manggung nu aya di jabaning langit pikeun jumeneng tur ngereh sajagad raya. Si kurniana anu dipaparingkeun teh nyaeta aya jalma anu dijadikeun rasul-rasul, aya anu dijadikeun nabi-nabi, juru-juru Injil, pamimpin-pamimpin jamaah, sarta guru-guru jamaah. Eta sakabeh dianggo jalan, sangkan umat anu percaya ka Allah bisa ngalampahkeun tugas anu geus dipaparingkeun ku bantena, nya pikeun kajembaranana salira Almasih. Lian ti eta supaya urang oge bisa ngakontal katunggalan dina hal iman sarta dina hal kanyako ka Putra Allah. Malah bisa jadi manusia anu sampurna saperti kasampurnaan Almasih. Upama geus bisa kitu, urang teh geus moal kawas budak anu masih keneh bisa dibibitaan, moal kawas ombak anu beunang dikuringkeun ku angin, moal kaolo rupa-rupa pangajaran teu ini.
urang dari silih mekar menuju kana kesempurnaan seperti Almasih anu jadi kapala urang. Nya anjeunna puseur nu ngatur sakujur badan katut sagala babagianana. Upama tiap-tiap babagian badan sauyunan ngalakonan kawajibanana nurutkeun tugasna masing-masing tur di dadasaran ku silih pikanyakan tinan sakujur badan bakal tiru kalawan kulidenan. Kalawan asma Gusti simkuring rekelingan omat tiru-tiru ulah angger bae tiru-tirutan jelema-jelema anu teu percaya ka Allah anu angen-angena paring pulang nu kararitu teh hirupna poekeun geus teu make kana jalan ti Allah bardegong tur bodoh atau toloyong geus tubuh ka erana resep ngalajur nafsu sarta paboro-boro nyiar kauntungan ku jalan kotor. Kapan diulang Almasih ka aranjeun mah lain kitu. Dulur-dulur geus terang ka anjeunna, geus jaradi muridna sarta arapal kana pipulangna tina soal bebeneran. Kusabab eta, geura piceun eta adat hirup aranjeun nu heubeul teh, geura ruang watak nu heubeul teh. Upama teu kitu cilaka. Tangtu aranjeun palit ku hawa nafsu sorangan. Hate jeung pikiran kudu robah, kudu anyar. Kudu jadi manusia anyar, nuluyu jeung keur waktu diciptakeunana ku Allah. Nyaeta sayakti jeung suci kaayaan. Jadi, aranjeun teh ulah silih bohongan deui. Kudu jujur pada batur, sabab geus jaradi anggah petah tina hiji badan. Mun aranjeun parang ambek omat ulah sapalanjuran kita jadi dosa. Memeh panon poe suruh, ambek oge kudu geus sirna. Masing hati-hati, iblis mah ulah dibere omber. Jelema anu pagaweanana maling ulah pulang paling deui, kudu daek singkil, usaha nyiar pagawean anu halal. Ngarah bisa tutulung kami tutup ongkos. Mun aranjeun ngucap ge, ulah matak juga, sing hade pokpokanana sakumaha perluna. Malar katarima kudu ngadengena, ulah nyiar-nyiar pinalang salundruk Allah nu suci. Da aranjeun teh geus disegel ku mantena pikeun tanda dina poean aranjeun narima kasalametan. Aranjeun ulah sok munek-munek ngayunkeun ka keukeul ngumbar amarah. Ulah sentak sengor sarta suku sapa anu kitu mah kudu dijauhan. Kitu deui sagala lampah nu goreng. Jeung pada batur kudu sareh langsar hate sarta silih hampura. Sabab aranjeun oge geus dihampura ku Allah ku karana Almasih. Efesus pasal 5. Dulur-dulur geus diangkeun putra sarta dipika asih ku Allah. Kusabab eta aranjeun teh kudu nulan ka mantena. Hirup aranjeun teh kudu dilimpudan ku kanyahan. Saperti contoh di Almasih. Geuning anjeunna mah ku bawaning asihna ka dulur-dulur nepi ka putus ngorbankeun anjeun jadi hiji kurban anu seungit ka ampunna ku Allah. Kusabab aranjeun geus jadi kagungan Allah, kudu mahing kalakuan lucah katut anu ingkar tina susila. Kitu deui tabeat hawak ulah ngomong sugal, gagabah atawa cawakah leuwih hade muji ka Allah. Sabab tangtu aranjeun ge terang yen jelema-jelema rucah nu ingkar tina susila sarta nu hawak da hawak teh kaasup nyembah ka berhala keneh. Pamohalan menang tempat di kerajaan Almasih. Artina pamohalan ku Allah dipaparing warisan. Aranjeun ulah ngadenge kana omong pangoloan, sabab anu ngalawan samantena teh pasti dibeduan. Kahade aranjeun teh ulah kabaud ku anu kararitu. Bener, tadi nama dulur-dulur teh jelema poek, tapi ayeuna mah geus ngajadi jelema caang. Jadi kudu hirup sakumaha pantesna menjadi caang. Sabab sifat hade, sifat adil, sarta sifat sajati teh ngajadi ngan caang. Kalakuan aranjeun teh kudu sing sakuh jeung Gusti. Ulah milu-milu kana lampah teu mangpaan anu asal tinu poek. Malah anu kararitu teh kudu dicaangkeun. Pagawean anu sok dilalampahkeun bari susulun hutang teh nyebutna oge geus matak tera parada. Sagala rupa oge ari geus kasorot ku caang mah kabuliklah tembok kumaha kaayaanana anu sabenerna. Sabab naon bae anu geus kasorot mah jadi caang. Kuning aya kata tulukeun ieu. Geura nyari, geura hudang tina pae.
supaya Almasih kemudian dari nyaangan. Jadi aranjeun teh hirup sing ati-ati, kudu nanti bijaksana, ulah milih anu mirca. Urang teh hirup dina zaman anu goreng, jadi tiap waktu anu katimbang mustari kudu digunakeun nya-nya. Aranjeun teh ulah balanga, sing awas kana pangarsa Allah. Aranjeun ge ulah sok mabok, temahna matak ngabeureung nafsu. Sabalikna turutkeun panuyunru. Kudu silih lilipur ku lagu-lagu jabur, lagu-lagu pujian, jeung kidung-kidung rohani sejena. Salawasna aranjeun ulah kendap muji nganuhunkeun kana sagala pasihan Allah, kalawan asma Gusti junjungan urang Isa Almasih. Lianti eta jeung pada batur aranjeun teh kudu silih kabulaan, tandani ngabakti ka anjeunna. Pamajikan kudu ngesto ka salaki, cara ngesto ka Almasih. Sabab salaki teh anu ngapalaan pamajikan, seperti Almasih oge jadi kapala jamaah. Anjeunna anu ngabela jamaah teh nya salirana teh. Dina sagala hal pamajikan teh kudu ngesto ka salaki, cara jamaah ngesto ka Almasih. Sabalikna salaki kudu nyaah ka pamajikan, cara Almasih nu bumela ka jamaah, nepi ka ikhlas naruhkeun pati. Nyaeta teh pikeun nyucikeun jamaah salirana teh. Bersihkeunana teh kucai kalawan pangandikana. Ku jalan eta anjeunna tiasa nempatkeun jamaah di payuneunana, kageuslah taya cacat kuciwana, sarta taya kusut karijutna. Kitu sababna lumatak salaki kudu nyaah ka pamajikan teh, lir ka awak sorangan teh. Minyaah ka pamajikan teh sarua jeung minyaah ka diri pribadi. Da moal aya jelema anu ngewa ka awak sorangan. Sabalikna awakna teh dimemenan di kulasara, itu oge Almasih ka jamaah teh. Lantaran jamaah teh salirana ku anjeun, ari urang jadi anggota-anggotana ceuk kitab. Sabab itu, lalaki teh bakal singgah di lindung bapana. Terus manehna hiji jeung pamajikanana, sarta duanana bakal ngajadi tunggal kapada. Ieu teh rasiah anu jero hartina, ari ceuk simkuring mah. Eta teh ngeunaan kasatunggalan Almasih jeung jamaahna. Tapi kumaha bae oge hartina tetep bae salaki mah kudu nyaah ka pamajikan lir ka awak sorangan, sarta pamajikan kudu ngesto ka salaki. Efesus pasal genep. Barudak sing nurut ka kolot, sakumaha wajibna anu percaya ka Almasih. Sing hormat ka indung bapa. Eta teh dina 10 timbalan anu pangkeulana ngandung janjina kieu, supaya hirup maraneh jamuga tur dipanjangkeun nya umur. Aranjeun menjadi kolot koma ulah nyieun diambekeun anak, didik anak teh kana kasakiaan nurutkeun piwulang Almasih. Aranjeun para kawula satungtung kumawula, aranjeun wajib tunduk, sieun jeung agrih kadunungan. Kumawula teh kudu saikhlas-ikhlasna, cara kumawula ka Almasih bae. Rajin teh ulah ngan rajin dihareukeun wungkul. Karah pangalem papada jelema, tapi sing cara ngalakonan parentah Allah. Anu kumawula ka Almasih mah wajib kudu teh. Barang gawe ge kudu jeung gembira, lir nu kumawula ka Gusti, lain ka jelema. Kapan aranjeun teh terang, yen tiap jalma boh nu kumawula, boh nu berdika, nu hade gawe mah tangtuh ku Gusti diganjar. Aranjeun para dunungan kudu adil, ulah pilih kasih ka anu jadi kawula, sarta ulah sok main ancam. Ingat, Gusti maranehna teh tunggal keneh Gusti aranjeun nu di sawarga. Nu teu ngabeda-beda harkat jelema. Pamungkas dulur-dulur, aranjeun teh kudu kuat, tapi kuatna teh kudu lantaran muntang ka Almasih anu kawasa. Gunakeun sakabeh pakaran Gusti Allah supaya sanggup ngayonan akal tipu muslihat iblis. Sabab anu diayonan ku urang teh lain papada makhluk tina daging jeung kecil, tapi bangsa gegedug-gegedug nu karawasa nu ngagareugeuh karajaan-karajaan poek kiwari, sarta roh-roh jahat di alam gaib. Kusabab kitu, gunakeun sakabeh pakaran di Allah supaya dina mangsa datang panarajang aranjeun bisa tagen sarta bisa unggul. Sing tarapti dangdanan jeung pakarang anu kudu dipake teh nyaeta kayaktian lir sabutna sarta keadilan lir tameng dadana,
kaikhlasan nyebarkeun Injil karukunan lir tarumpahna iman urang lir tamengna nu sanggup mareman jamparing seuneu jahat kasalametan lir balakutak panutup sirah ari pedangna nyaeta ruh tegesna pangandika Allah tea salawasna kudu neneda muntang kana panuyuna ruh jadi sing waspada salalawasna jeung ulah kendat-kendat neneda ka Allah pikeun kasalametan sakumna umat mantena pangnedakeun oge simkuring mugi-mugi ku Allah dipaparin perceka pinter nyarita malarang hideung daya kakutung nggone ngamasurkeun rasiah Injil anu ngalantarankeun simkuring utusan mantena di panjara pangnedakeun supaya simkuring dipaparin wawanen pikeun medarkeun dawuhanana geus jadi kewajiban simkuring hal kaayaan simkuring ayeuna engke bakal didadarkeun ku Tihikus dulur kurang anu kamumet anu rajin ngabantu barang gawe kanggo Gusti anjeunna diutus teh nyasina nyaritakeun kaayaan simkuring teh sakalian pikeun nentremkeun hate dulur-dulur oge mugi-mugi Allah Rama kitu deui Isa Almasih Gusti junjunan urang maparin katentreman sipiwelas jeung iman ka dulur-dulur mugi-mugi Allah maparinkeun rahmatna ka sakur anu satia nyaeta anu mikanyaah ka Isa Almasih Gusti junjunan urang teh